umur bagi ngolotan jasana Ajib Rosidi. Hiji-hiji poe daratan tandaning umur manjangan, bagi ngarti hartina hirup, ayanu pasrah narima, ayanu bahas sumpah lamuna aral. Dakanya nyerian, kuka perih, kuka balangsakan. Hiji-hiji poe lestari, tandani umur ngolotan. Ngarti hartina hirup, ayanu ngalalenyu, ayanu lolong seran. Imutan dani sadrah sumerah, lara wirang ngan wungkul cocobaan. Duh poe nuges lastari, mangka waluyar di jalan. Masing ngolotan umurna, manusia mah tayan satia. Teduh teing poe nu arek datang, kuring muka terlawang bagia sumping. Jakarta 1957.